Lah ieu mah 320 balai, 320 ribu. Masya Allah, dan sekaligus. Lamun aya nu pernah diijazahan salat terbokasan 4 rakaat, unggal rakaat bada Fatihah macana 17 inna a'tayna, surat kulhu 5, muawwidatain, sabalik-sabalik ulah make tahiyat awal. Tapi lamun teu diijazahan ulah, nu pernah diijazahan bid'ah. Urang kuari kumaha cenah ulah, serahkeun ka nu geus diijazahan, nyana ngadoa khusus. Assalamualaikum. Wala yasih wa man wasin lan ora sah apa ngamankeun kafir kang den boyong liman kana wong wa utawi yasir iku tetep sumertane man fil asahi ing dalam mungguh kaul asah. Wa yasulan sabiqul lilabdin lan sah ya aman bikulli lafzin kalawan saban-saban lafaz yufidu kang maidakeun ya lafaz maqsudahu ingkang den maksud dengan aman. Wabikin ayatin lan kalawan kinaya warisalatin lan surat wa yustaratu ilmul kafiri bil amani lan den syaratkeun apa waruhe wong kang kafir kalawan keamanan. Fa in raddahu batala maka lamun nolak kafiru ing aman batala maka batal ya aman wa kadza lan hale kaya ikilah batal ilam ya qabal mun ora narima ya kafir fil asahi ing dalem monggo kalas. Wa takfi syaratun mufimatun lil qabuli lan cukup apa isyarat kang aweh paham lil qabuli kadue narima. Anu mawa kitab mah teu kudu disurah geus kaharti, anu teu mawa kitab mah percis ongkos bebek ngadenge galudung. Bebek ngadenge galudung mah teu nyaho sing jelegernya mangan culak cilet doang, beres sing jeleger nyosor deui percis bebek. Dibere waktu ku Gusti Allah 50 60 70 tahun teh rugi lamun henteu dipake mondok supaya bisa maca kitab, minimal bisa nyoret-nyoret kitab gitu. Gusti umur geus ka kuburan masih keneh can bukar mikir. Waktu cenah kiai malah lamun waktu ente ngadeukeutan kiai ente di lembur ente ulah ditinggalkeun geus bae bejaan nya. Ulama maca kitab teu bisa ngaji ge nundutan bae ngan deuk resep bae nu bisa maca kitab. Tah tanya ustadna, tah boga motor, boga nginjem. Lain mere bensin nginjem bolon. Ya Allah, tad boga beas tad aya sih. Coba ya. 2 liter lah. Tah tolol teh jelemanya. Ngadeukeutan teh ya ngangeunahkeun. Ustad boga motor, boga tah jeung meuli bensin cukup 5 juta poe ieu. Nah. Ya lah. Beas boga, boga sih aya seliter 2 liter mah tuh kayak kukula dibawakeun sakintal. Oh, kan minggu hareup gitu deui. Kan kieu ngadoakeun Gusti kajen teuing abdi mah ka neraka ge akasel si eta be. Tuh coba kumaha kurang kumaha coba kiai mah. Kajen abdi mah ka neraka ge lah asal si eta be ka sorga ge. Tuh kan malaikat ge heran. Malaikat pan kitu amat ngadoana. Sia tuh si eta be ka surga tuh komo aing. Sia mah bodoh. Memeh urang ngabahas materi pengajian urang aya nu mohon doa Fatihah darwi 26 Safar. Di bulan Safar aya Rebo Wekasan, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat tanggal 1 menurut hisab qot'i. Jumat, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, malam Selasa, malam 12. Di mana Ba'dul Arifin ngajelas ngajelaskeun tentang Arbi'il akhir, bo akhir min syahri Safar, dina bulan Safar. Rebo akhir disebutna Rebo Wekasan. Wekasan iku bahasa Jawa. La Sunda mah Rebo akhir. Wong Jawa iku ngucapaken wekasan. Ya pada bae ge. Lah iya, akhir iku bahasa Arab dipakai ku urang Sunda Rebo akhir. Jadi Sunda mah ke Arab-Araban. Baik. Rebo akhir, Rebo akhir mah bahasa Arab sebenarnya atau bahasa Raja Pahan. Warima Raja Salman. Teh urang Jawa mah aslinya nama Rebo Wekasan dina bulan Safar. Zakara ba'dul arifin min ahli al-kashf wa tamkin annahu yanzilu fi kulli sanatin 300,000 baliyatin wa 20,000 min al-baliyat. Cik ba'dul arifin wali, ba'dul arifin anu min ahli al-kashf wa tamkin, ahli kasyaf bangsa Muhammadiyah versi Wahabi. Moal percaya kaje urang we mun percaya. Cek ahli kasyaf bahwa turun di setiap tahun sekaligus 320.000 balai diturunkeunana wa kullu dzalik fil yaumil arbi'il akhir min syahri Safar. Diturunkeunana dina poe Rebo akhir bulan Safar. Nah, bulan ieu Rebo isuk. Jadi sekaligus setahun teh diturunkeunana dia poe Rebo. Tak kejadian gempa Lombok. Eta teh ti Rebo itu geus dicatet, bahkan memehna ngan diturunkeunana. Nah, catetanana mah meh urang aya, beme dunia aya ngan diturunkeun ka langit pertamana tek dina Rebo. Kejadian tsunami Palu, angin beliung, banjir Lampung, Palembang dan lain sebagainya. Terakhir kapal, kapal can aya kuari kapal lagi barodo neangan kapal segitu gedena can kapanggih keneh bae disakolakeun kudu disakolakeun anak tuh di dapur kula buba kapal anak kula loba jasa tah. Nu Garuda aya, nu Lion aya, oh macam-macam ngan mesinan mah tah ieu balai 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 Komo mah anu haju dititah balik ku pamajikanana eta ge balai keneh. Diusir mana geus boga anak 5 genep diusir ku sebab teu digawe-gawe salakina, hayang ti peuting dong digawena. Teu beres atuh jak pamajikanana. Digawe embung tani embung aing ngagawean hayang wah teu beres. Diusir. Eta ge balai ke. Ubah balai. Masya Allah. Aya anu haju nyandung kanyahoan. Eta ge balai tsunami unggal poe dicarekan bae. Ngan salakina we lain kajen dicarekan ge asal bisa gilir we blon teh budaknya. Kajen ieu carekan ge nu penting mah gilir pokona mah. Aya jelema anu ngurusan hulu leutik bae. Atuh hulu gede mah teu diurusan. Oh masalah. Bermasalah nanti jadi akhirat bermasalah. Tah. Atuh payakunu dzalikal yaum ashaba ayyam sunnah. Poe Rebo dina setiap bulan Safar teh. Rebo paling berat poe eta. Geus aya carana tapi khusus ka para arifin. Salat disebut salat Rebo Wekasa di Garut kresek zaman guru kula dengan imam berjamaah Cilember baheula Bandung dengan Saifuddin almarhum di Cililin baheula Babus Salam terus ke Gunung Halu di Cililin kemudian itu terus aya ngaran lembur Gunung Halu jorenya Gunung Halu jadi eta tapi eleh ku pangodokan pangodokan ranking hiji tah mah kobet lembur Gunung Halu mah rada deres kene Gunung Halu rada deres kene eta mah Pager Agung rada deres kene Cihaur Beuti Tasik Balasik keleh tapi lamun geus pangodokan kobet ya Allah atuh dikodok haju dikobet tetep teu beres mantap haju ka ditu na lembur delan ya Allah atuh bau delan ah teu beres teh nyeun lembur tah ganti ku urang pangodokan Citi delan Citi atuh delan mah delan mah aya teh nu kos kitu lembur ya Allah. Oh, masalah tah lembur ieu aya jelema lemburna di lembur delan tapi seungit aya jelema pinter deh jadi lemburna mah delan tapi nya seungitnya pinter aya jelema di lembur pondok atuh sabalikna tawa atuh nya bentek nya odong atuh hese. Lewat 320 balai 320 ribu Masya Allah kan sekaligus. Lamun aya nu pernah diijazahan salat Rebo Wekasan 4 rakaat unggal rakaat pada Fatihah macana 17 inna a'tayna surat kulhu 5 muawwidatain sabalik-sabalik ulah make tahiyat awal. Tapi lamun teu diijazahan ulah nu pernah diijazahan bid'ah urang kuari kumaha cenah ulah serahkeun ka nu geus diijazahan nyana ngadoa khusus cenah di perumahan aya ulah milu mun kurang diulah-ulah keun bae keuna sadaekna nyana urang mah milu ulah nga gitu non ngaganggu ulah ji itu kieu cenah teu diulah gitu mah kami mah ngeunaheun di Allah ge teu diulah-ulah kami mah henteu duha ge nu dititah kami henteu komo ieu kami geus jaho sebenarnya salat diulah-ulah tuh heheotan lamun dahar tadi ulah-ulah demo salat mah boro-boro urang nu sehat kita ulah dahar atuh nu cager we nu cager nu cager. Boro-boro nu cager gitu urang titah ulah dahar nu gering we, nu gering kencing manis titah ulah ngadahar sangu. Geus bae ngadaharna kentang, paling jago saminggu. Nyana sorangan. Kunaon ieu ganti deui ka sangu. Leuleus sakira teh. Ih pan gering lah kajian gering ge paeh bae sadar nyana ge. Sakitu ge boga penyakit kencing manis. Aya jelema boga darah tinggi, ngadeng ngambil sate, ulah mah darah tinggi. Lah, ulah-ulah ti baheula aja, terus bae gering. Ngadahar bae. Aya jelema darah tinggi titah ulah ngadahar kadu, sakali ngadahar dua. Teu bisa hudang deui harita teh. Teu bisa hudang deui langsung. Pakaianna diganti deui make putih-putih. Tah eta nu gering ge dilarang hese. Komo nu cager. Bab dahar jeung nginum mah kos kitu. Tapi bab ibadah mah teu kudu dilarang cenah kieu moal. Geus menyatakan di atas materai. Pohara tah jelema aja. Nggak dia keur carita ulah geus bidah. Lamun nu teu boga ijazah ulah aya di perumahan-perumahan misalnya ngayakeun ulah milu. Guys, urang mah nyerahkeun ka ahli na bae. Sebab salat urang mah teu ya kos kieu. Beres salat ngadua. Nah, mun haju salat ngadua hafizahullahu bikarami min jamil balaya allati tanzilu fi dzalikal yaum wa lam yahum haulahu baliyatun min tilkal balaya ila tamamis sunnah. Saha jelema anu salat seperti tadi 4 rakaat dijaga ku Allah dina seluruh cocoban nu tadi diturunkeun, anu diturunkeun sataun. Moal kakenaan ku cocoba dina taun eta tepi ka akhir tahun. Doana ieu pernah di fotokopi teh, anu pernah fotokopi nu boga keneh deuleu bisa dibere ka naon ngaranna tatangga. Saya teu buru kula fotokopi geus husnuzon araya keneh fotokopi. Cek bapak-bapak di mana karanya nenden talar teu panaju poho. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya syadidal qawi wa ya syadidal mihal ya aziz zallat li izzatika jami'u khalqika ikfini min jami'i khalqika ya muhassinu ya mujammilu ya mufassilu ya mun'imu ya mukrimu ya man la ilaha illa anta bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bisayyidil hasan wa akhihi wa jaddihi wa abihi ikfini syarra hadzal yaum ma yanzilu fihi ya kafi fasakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Tah doana eta nu aya keneh fotokopi na di imah perbanyak bere tetangga-tetangga jang engke mulai ngadoa malam Rabu pas terapkeun ba'da subuh ngadoa ya waktu duha urang mah salat duha bae haju ngadoa nu eta ke ba'dul arifin salat khusus nyana ngadoa aya azimahna disebut azimah salalim salamun qaulan mir rabbir rahim salamun ala Ilyasin salamun ala Musa wa Harun salamun terus sampai ka 7. Tulis heula make segi opat qauluhul haqqu qauluhul haqqu qauluhul Jibril Mikail Israfil tah tengahna ke aya langsung tulis cara nulisna. Ba'da subuh ulah robah deui maca sholawat heula 3 kali assalatu wassalamu bi adadi ma fil min alaika wa ala alihi ya sayyidi ya rasul agisni sayang bisa 3 kali. Terus maca sholawat anu adrikni salat adrikni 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 beres eta terus maca bismillah 9 kali ulah napas karak tulis beres nulis terus kacaikeun sumur misalnya terus ka naon ngaran baheula mah di sadesa sumur teh hiji kadinya bae kabeh nyokot kuari mah masing-masing imah boga sumur geus kabak ka mana supaya kainum kapandian jeung sajaban. Rebo isuk anu deuk ka ladang, nu deuk ka pasar, ka kantor, deuk ka berbagai tempat harus dituju ya kegiatan-kegiatan urang ulah waka berangkat mun memeh nginum cai salali, minimal nginum heula. Tiap-tiap lembur kiai-kiai ustad ngaranyeun menta cai. Di Garut mah make dupi. Dupi teh lamun di urang mah tangtang angin, dijieun tina daun awi. Nah, desian beas aju digodog. Jadi bentukna engke kos kupat ngan nya nama juruna tilu disebutna dupi. Nah, bisa tawali. Jadi dupi teh dufi al bala. Jadi penolakan bala. Insyaallah nginum cai eta aju ngadahar dupi lima moal nyeri beuteung. Insyaallah. Cina eueuh kiai di urang mah dupi tah mah Garut, Tasik, Bandung tah mah dupi mah, bahasa dupi mah tah Garut, Bandung, Tasik, Ciamis dupi ngaranna. Di urang mah kupat, kok masalah ganti ku urang kupat. Kupat kan rada gede. Abe hiji ge sedang gitu. Bacang oh masalah, asal bacangna di jerona tendenan daging hayam. Abe ulah hese gitu maksudna. Cina eueuh kieu nu kitu mah roti oh masalah. Roti lupatna ka uduk-uduk deui bae. Tah ieu ngaranna dupi ya tah sakadar tambahna ti para guru make dupi dupi kupat-kupat asli nama cai salali. Nah, anu aya salamun-salamun dina Al-Qur'an dihijikeun ngan make rumus tadi. Nulisna ba'da subuh ulah ngomong heula nanaon, mun bisa ulah robah ti pangimbaran, mun sanajan robah ulah ngomong nanaon heula. Maca sholawat istighosah tilu, maca sholawat agrik adritni tilu, maca bismillah. Karak tulis tah kos kitu insyaallah. Loba jelema nu teu percaya ka hal-hal gaib kos kitu moal. Moal percaya jelema nu teu dibukakeun hijab. Sebab urang mah seuneu kadeuleu seuneu, banjir kadeuleu banjir, taneuh kadeuleu taneuh. Urang matana mata nu ieu. Sebab roh nu wau ka Allah begitu diasupkeun ka awak jadi teu wau ka Allah. Buktina loba kafirin, musyrikin, munafikin. Urang asa kieu mah alhamdulillah aya wau jasa mah henteu ngan cenah. Cenah ge tapi haju dikuatan make tauhid alhamdulillah. Ngan jadi urang mah kuari ka Allah semu wau, ka dunia semu wau. Sebab kadeuleuna kadeuleuna beratan keneh ka dunia. Eta ge sarua masih kahijab keneh. Tah bagi jelema nu kahijab moal percayaeun ka ba'dul ba'dul arifin, ka wali-wali Allah. Urang nyebutkeun Tuhan Syekh Abdul Qadir nyana mah ngajebian, urang nyebutkeun Imam Syafi'i nyana mah ngajebian, urang nyebutkeun mazahibul arba'ah aulia-aulia Allah nyana mah nyeungseuykeun ka urang. Cukup we Kangjeng Nabi teu dibaca keistimewaan-keistimewaan para sahabat anu dibukakeun hijab ku Gusti Allah. Nyana mah real zahir syariat. Masalah datang nangan datang kadinya. Emang kumaha kitu contohnya kiai jelema nu dibukakeun hijab? Contoh urang nu sok didongengkeun ari Isra Mi'raj ku Ki Fudoli. Tapi cenah pan teu inget bae atuh nyanana niatna. Niatna henteu maksud dongeng beneran. Naon tuh? Lah malu bejakeun. Sarua si eta ge maca kutub, kutub roban. Padahal Tuhan Sehna teh meurepan we naon sia, naon sia. Aduh. Gusti. Siti Masitoh teh dongeng panjang, dongeng dongengna panjang. Kesimpulan anak maladek dibunuh dikulub lantaran iman ke Allah, teu iman ka Firaun. Nyana nyembunyikan iman di tengah-tengah manusia biadab, ngaku pangeran. Kanyahoan ku tukang sisirna. Panggil lah gancang caritana. Gancang caritana dipanggil, sehingga dipanggil, diinterogasi, disidang. Bener ngaku pangeran teh Allah. Kita sujud ke Firaun embung. Ya, putusan akhir kulub. Boga anakna hiji sasapihan, nomor ka hiji, hiji nu bisa leumpang, nomor ka hiji nu diayes keneh. Salakina panggil, salakina panggil. Jelema tonton atuh, jelema nonton Siti Masito sekeluarga dek dikulub. Beuh, ribuan manusia nonton pengkuluban. Kulubanisasi. Parah ya. Aing bener nyawan teu sabodo sia lah. Aing sekolah henteu ja lah. Akhirnya nu geus digebrahkeun 40 poe 40 peuting cai geus kagolotrok. Ya Allah ya Rabb, dihadirkeun Siti Masitoh nu diheula dikulub anakna nu meujeuhna nyusu keneh, maksudna supaya ieu pindah iman, pindah iman ka Firaun mangeranana. Begitu dicoplokeun gitu tah haju diasupkeun ka seuneu. Siti Masitoh kan manusia biasa, cerik cerik, sanggeusna cerik mikiran, duh, anak korban dikulub lah, aing mah moal kudu dikulub. Hampir-hampir Siti Masitoh, masa anak aing dikulub, nu kadua anak lah ieu nu keur lulumpatan, haju salaki aing terakhir kudu korban kabehan. Pertimbangan di jero hate ngaranna di manusia biasa lah sana ieu banyak kudu korban kabehan lah aing. Secara zahir mah dek ibadah dek iman bulak balik mah nya, tapi ja pangeran mah Allah, lain Firaun. Keur bejana kitu-kitu pan anakna nu keur dikulub teh hudang. Kumaha coba ibu, ulah mikiran pindah agama atuh, kabeh kan kaget. Ibu hayu kan ieu, hayu kaget kan ibuna. Firaun ge kaget, tunggu kabeh kaget. Hayu gerak ka dieu, dikulub teu panas ternyata. Cai nu kadeulna panas, barang kula geus ka jero ternyata tiis. Jeung deui di jero cai teh ternyata aya sorga, ibu. Masya Allah Karim. Ulah milu ka Raja Firaun, kulub bae kulub. Kaget ibu anu tadina pertimbangan Firaun pangeran, Firaun Allah, Firaun ah, hampir-hampir maksudnya nyalametkeun anak nu kadua pamat salaki dirina, tapi anaknya ya Allah bu, ulah mikiran kos kitu, nyahoeun teh ka hate ibuna. Talia ummi, ka dieu, ka dieu geura, lamun teh mah ibu kita dikulub geus pasrah ka Gusti Allah, teu panas ieu abdi. Buktina hirup dikulub, hirup abdi dikulub ieu, haju di jero cai aya sorga-sorga Allah. Ibu lamun nyaho di jero cai panas cak dedelean ieu ternyata tiis karasana jeung aya sorga-sorga, kabehan jelema hayang dikulub ka jeung kumaha ge. Kunaon eta? Dibukakeun hijab ku Gusti Allah, orok. Hei sia mah pantereh bae ge masih keneh kandel hijab teh. Atuh kandel ja kredit terus bae pan. Geus sia ge ka dieu make motor kreditan tarolol. Eta kan eta kan diarana teh dibukakeun hijab ku Gusti Allah. Barang haram teh masih keneh bae demi kepentingan duniawi. Ya Allah ya Rabb, hayang menikmati dunia urang mah. Ya Allah ya Rabb, orok orok dikulub, dibukakeun hijab, Masya Allah, sorga nu kadeuleu tiis, ibu, tiis ngahaneng keneh ibu nanti manyaan keneh bae, manyaan manyaan keneh bae. Ha, ibu ulah make jeung bimbang. Ya ummi, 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 ummi. Bahasana panjang ngadakwahan emakna. Wow, kabeh ngararom nga naringali narongton. Aneh, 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 aneh. Sakitu cai ngegolot 40 40 peuting. Tapi teu panaseun ta budak. Ngomong capetak, nyaritakeun lain alam. Nyaritakeun alam nu itu. Nu urang kuaringan dongeng-dongeng doang nya nama karasa. Urang kuari dongeng aya kubur, aya jembatan Siratal Mustaqim, aya mizan, aya akhirat, nya nama ngarasa. Dah eta lah jelema nu dibukakeun hijab. Atuh ibu teh tambah keyakinan. Ieu ibu nu tatadina rejak didakwahan ku orok lantaran orok boga rasa pinuh keyakinan. Allah langsung diangkat dikujubarkeun. Ret cek ibuna mun nyaho masyarakat kangenahan di kulub beuh niscaya harayang jelema di kulub. Salakina anak kabeh sakeluarga kan di kulub secara mata kasat mata zahir kekerepengan nyeri padahal nyana keur nikmat aya di surga Firdaus. Eta didakwahan ku orok wari jelema ngagarong Tuan Syekh Abdul Qadir. Begitu ngagarong wabeh beunang Tuan Syekh Abdul Qadir teu rek digarong jelema hina susah boga naon si eta tuh cak garong lah jelema kos kitu ieu di mana maneh anu kadi jeung sa milu lah teu pila jelema milu sekali dua kali tanya ya kula tanya minta nya mah minta ditanya urang mah lamun digarong lumpat Tuan saya mah minta tanya begitu ditanya emang boga naon dia. Hei, barang pandai gelang beureun ieu mah mau naon dia dibukakeun baju dah ieu ti emak kula cenah ieu di kaput aya duitan tadi di 40 dinar. Beuh uang mah bohong dia. So ngebohong leutik-leutik ngebohong dia. Tinggalkeun. Tinggalkeun aya deui nu nanya, dia mau naon? Duit ti emak kula cenah sakena teh. Dah. Siap mau 40 dinar. Bohong. Tapi eta nyana laporan ka ditu ka bosna. Bos. Ya budak, bos. Minta ditanya, ayo. Tanya, mau naon cenah? Cenah mau duit 40 dinar, masa budak cilihan gitu mau duit 40 dinar, heran. Panggil ka dia. Panggil ku bosna. Saya dia. Atuh garo ngaranna ge. Manya garo. Ente saha sih? Tama LGBT. Palu tama. Ya Allah, ya Rabb. Nah, saya dia. Abdi Abdul Qadir. Orang mana? Jalan. Kemana dia? Di pesantren. Pesantren ke mana? Itu. Jeung saha dia? Iya, jeung rombongan, rombongan. Gas, bodoh siapa urusan eta mah? Siapa naon? Poho bae sia, dia mau naon? Dasar lain asli meureun nya. Iya, ti makula cenah ieu waduh itu. Seperit. 40 dinar. Wah, coba bukakan. Ja bener. Aing mah lain masalah duitna. Tapi dia masalah ngakuna. Saumur aing jadi garung can orang jelema teu melarikan diri. Datang ka dipeuncit ku aing. Saumur aing jadi garung can orang aya jelema nu menta ditanya. Saumur jadi garung can pernah aya jelema terang-terangan. Kakarak dia Kodir. Seperti eta lah. Naon sia rahasia nu mantak dia ngaku? Hiji amanat makula teu meunang ngabohong. Dua ulah aya kasieun sebab umur mah cenah geus diatur ku Gusti Allah. Ku ayana kitu kula sieun jasa ngabohong, leuwih-leuwih ngabohong ka Gusti Allah. Kapada makhluk ka jelema ulah ngabohong. Ceurik Raja Garong ceurik didelekeun ku anak buah deh, deh, deh. Komandan urang menyeng. Campur bahasa Tangerang menyeng. Menyeng mah bahasa dieu pan mah atuh. Ya ka Uni Soviet Uni Sovietan lah. Komandan urang menyeng cek. Orang Bandung moal ngartieun menyeng. Tah mah khususon tah mah bahasa Tangerang menyeng. Didareketan ku KBH. Bos, kunaon bos? Bos, masih ingsir-ingsir kang keneh bae. Tenang bos. Ya, serahkeun ka dia ya. Sapira budak. Lain kitu dia. Dia tolol dia. Ka anak buahna. Budak bae teu daekeun ngabohong nasihati ibuna. Komo ngabohong ka Gusti Allah. Ai dia hirup ngabohong bae. Leuwih ti ngabohong dia mah. Nakal maksiat ka Gusti Allah. Geus detik ieu aing deuk tuturkeun budak ieu nya ka mana nya masantren edit milu. Aing tobat bos. Daharan dia tah harta. Jejakna atuh bos tobat atuh kula ge milu tobat. Embung nya bos ka sorga kami ka neraka. Ayo dia rek milu mah ayo milu jeung aing. Milu diserah-serahkeun deui harta ka penjahat ka pedagang, pedagang jeung hideung bae eta budak saha tah si beda hebat amat nasehat. Berangkat milu eta kapan 12 garong jadi wali kabeh. Ai sia kiai jadi garong. Ya Allah, ya Rabbi. Atuh komo pedagang mah leuwih ti heula jadi garongna. Hakan-hakan. Dibalikeun ku Gusti Allah. Masya Allah kan. Naon ieu maksudna lamun tadi budak leutik nganasehatan ibuna nurut sebab nyana geus boga rasa. Lamun tadi garong dinasehatan ku Tuan Syekh Abdul Qadir nurut lantaran Tuan Syekhna geus boga rasa. Manusia dinasehatan ku papada manusia nu can karasa moal gideg-gideg acan. Paling jadi tontonan hebat tak kiai, bisaan tak kiai, cakep tak kiai. Geus we sakitu. Engkena ge ka ditu euy nonton kiai. Lain ngaji ka ditu lagi. Tuh kan sebab can boga rasa. Geus we kitu satungtung manehanana ngeunaheun didengekeunana. Henteu ka sisi kagigir didengekeun. Meunang 2 detik, 3 detik, menit selesai. Sebab teu boga rasa dinasehatan ku nu teu boga rasa ngadu ilmiah. Bisa nya ka situ mah. Saya nyaritakeun gitu dalil aing ge bisa. Saya nyaritakeun aing ge bisa kos kitu mah ngadu, tapi dinasehatan ku nu geus boga rasa lain dalil. Langsung nyulusup ke jero hate. Saha bae pemerintah, jawara, petani, pedagang, kiai. Lain dalil tapi kesejukan batin. Masya Allah. Nasehatan kurang pemajikan moal bisa bikeun ka ahli batin. Sekali, dua kali, tilu kali nyana ngaji, empat kali ngagrokeun salakina ka kadeka. Asana ngeunaheun ka sorga ieu teu kudu hese-hese capek caker. Eh naon? Bisi kakak deuk nginat nyandung kira nyandung. Ulah hayang jasa dicadug asana ka sorga dareukeut jasa. Tah, eta nasehat ahli batin. Beda itu kos itu. Nasehatan make dalil Al-Qur'an. Pangkihu, pangkihu rajin pangkihu. Tetep bae teu bisa, tapi dinasehatan ku ahli batin mah tuh ka lamun geus nyandung hiji dua ka tilu, mun geus tilu opat ka kasihan ditahan bae kunan gitu sekalian rajin otak kakak. Siang ngamimitian kita ngamitian ka aing teh nyaho sia. Ye, itu rahasia tah mah. Ya Allah. Beda batin. Terus gitu. Nah, ieu Ba'dul Arifin. Dek percaya dek henteu tah mah Allah nu ngabukakeun. Urang makan kuari alhamdulillah. Percaya ke para ulama, percaya ke para aulia Allah. Tah nu mercayakeun ke para aulia Allah dangsa nang Allah. Meureun urang teh dek digolongkeun jeung wali. Dek dihijikeun jeung wali mah tak urang percaya ge. Di wa annan nasib at-tasdiq wa taslim. Panghandapna bagian kewalian at-tasdiq wa taslim. Li ahli. Ngabenerkeun oh Tuhan Syekh mah teu dahar teu nginum ge kuat, abdi mah teu kuat percaya. Para aulia itisah pohara jasa nya nama ibadahna keyakinanana abdi mah teu kuat tapi percaya. Ah ya putrana Tuan Maulana Hasanuddin oge, Maulana Yusuf, Maulana Mansur. Hararebat boro-boro Maulana Hasanuddin jeung Maulana Yusuf, Syekh Mansur naga bisa napak sancang. Percaya itu jauh teuing ka mah tuh. Guru-guru urang kamari ieu, ya Allah ya Rabbi, percaya eta sakitu ge urang geus kasupkeun wali. Percaya doang, kajian teu mere ge wali bae. Misalnya aya jelema teu mere aing mah wali bae tetep. Geus ulah mere lah geus penting jadi wali bae geus. Geus ke waktu haol tanu teu mere teh panggembula geura ge. Eueuh masalah. Masalah emang jeung nyadiakeun jana ieu. Beneran ieu mah kula mah lain lalagaan geus nu kieu nyinggung lain nyinggung kasinggung doang tah mah. Eueuh masalah. Tuh. Geus batak ulah ngabejaan batur anu teu pernah ka dieu beusi salah. Engke komo ka jelema teu ngarti mah. Eh naon emang? Haol haol sa? Oh tuan syekh, tuan syekh, tuan syekh. Dah. Teu percaya. Kan sia engke ngajawab salah teu ngajawab salah. Ulah ieu mah urusanna kan batin. Urusan batin tah mah urusan batin mah hese atuh kos urang bogoh ka hiji awewe. Nu kapanggih ku babaturan jeung babaturan eta saha? Pamajikan. Pamajikan sia ngaca sia kasep ai pamajikan sia. Jie tuh ai patali batin aing mah. Itu batin mah batin bae nya hideung nya beke ai sia kasep. Neangan deui atuh aing asana teu ridho sebagai babaturanana. Ye orangnya ora pira tapi rasane wede. Atuh sia mah sia aing mah aing atuh. Eueuh rasa aing lain deui. Masya Allah coba aing neuleuh pamajikan sia. Barang di dulu jahe pamajikan sia kadeuleuh ku mata aing mah geulis bandingkeun coba hayo. Bandingkeun naonna? Akhlak. Barang dideleukeun isuk-isuk kudu mentah heula kopi neng. Angel teh ge kaya. Teu hiji nol sia jeung aing. Aing mah memeh hudang kopi geus aya. Je aing hudang tuh can mandi-mandi acan aing mah malah aing mah memeh mandi ngopi heula. Je pamajikan aing geus nyadiakeun. Masyaallah hiji nol sia teh. Sia mah kudu nitah heula make urat teh henteu. Berarti kan akhlakna luar biasa. Tuh. Beres mandi sia kebal amat lah sadangdan heula. Bah, aing mah dibawakeun baju ku pamajikan. Peka make nu mana ye? Ieu apa nu ieu kaosna segala samping. Wonge ora pira. Tapi servise beh. Encan ngurutan. Pamajikan sia nu geulis daekeun ngurutan. Teu daekeun makana aing mah nitah teu nitah diurutan bae. Ieu pamajikan aing mah. Ngan aju ka dieu coba ka beuteung terusan. Nu kebelna mah di dieu ngurutan di beuteung. Caket ka kita. Heueuh sia boga pamajikan hebat aing mah boga geulis dong. Makana makan hati nu geulis mah. Aing mah ngeunaheun jeung hebatna aing mah deuk ka mamana ge aing mah teu beurat ku pamajikan. Sia mah beurat kan? Oh aing mah beurat. Ya aing mah moal. Mantak sia moal kudan atuh sanu daekeun ka pamajikan aing. Aman aing mah. Hees teh dikunci ge lawang, nah sanu daekeun. Ngeunaheun aing mah boga pamajikan teh. Matak aing mah geus boga sorga. Di dunia ge, di dunia keneh. Deh sia. Ye, teu mah teu ngeunaheun di deuleu, di deuleuna doang teu ngeunaheun ge. Kadang-kadang aing mah ditutupan make beungeut artis. Nah, ieu mah balikan deui ngingetan rebo isuk. Urang mah kabeh percaya penuh. Geus carita tadi orok geus dibukakeun hijab mah seuneu teu kadeleuseun. Kangjeng Nabi Ibrahim mah komo tah mah. Geus lamun dongeng eta atuh tah mah leuwih luhur deui tah mah nabi. Atuh kadeuleu ku kasat mata. Ngagebrah kapan. Dibandring, dijepretkeun, sak, brak. Aeh cek Raja Namrud. Ternyata awas ya seuneu cek Gusti Allah. Kuni barda wassalaman ala Ibrahim. Padahal teu kudu omong kitu Gusti Allah tah jang contoh urang we. Datang ke jero kanjeng Nabi Ibrahim kaget. Seuneu ti seuneu. Kunyana dicekel ome di ome kieu. Hei. Seuneu sia ka tiis. Seuneu tiis. Masya Allah. Kunaon eta? Dibukakeun hijab kurang kan ieu kuari kasihir ngaranna ku kemewahan dunia. Kemewahan dunia teh sihir. Mentek lamun haju aya kiai lepas ti kakiaianan kasihir teh kiai. Udah kudu hayu bae urang ngararaji ibadah ka Gusti Allah. Masya Allah kasihir ku dunia. Batur baparanti na kasihir teh urang mah tukang ngaji tukang ibadah teh kudu geus urang ke balik nyolok beres nyolok du di imah lah selesai. Tuh iyalah rebo kasan rebo isuk memeh ka mamana nyieun salalin bagi aya di lembur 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 minta mu bisa nyieun nyieun sakitu kula ngingetan ngelingan. Masya Allah kari teu karasa asal geus rebo wekasan berarti kan eta rebo akhir sapar poe Kemis Jumat tanggal 1 Maulid lobakeunlah maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cenah ki lobana sabaraha mun bisa sampai sapenting 4444 dah. Ambeuna kadege ku kabehan beuna eungap ya. Satu lamun teu bisa sapoe pas saminggu 4444. Ah eta bae geus eueuh gawe ja mau kolot bah geus eueuh gawe tani geus lahan ka pabrik geus moal ditarima sanajan sugih neangan urang Lampung simba jeung moal daekeun simba ge boga deudeulehan atuh naon kolot-kolot geus kitu. Nah maningan maca sholawat urang ka Kangjeng ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasihu min kulli muslimin mukallafin muhtarin sah tapi sahna bimana la yajibu diatur kurang ahli usul fikih. Urang terima beres panjang lah urang nyaritakeun di usul fikih bahasa soheh bahasa fasih bahasa yang bagi panjang dongeng bahasa yang bagi tertuju ka mana kumaha siakalam ieu ge bahasa na bahasa yasihu bimakna wala yajib. Setiap muslim mukallaf anu geus boga pilihan ngamankeun kafir harobi hiji sah-sah bae ulah aya keributan atawa lain hiji loba ngan mahsur adadin mahsur aya 100 200 1000 ngaranna adadin mahsur seperti sakampung adadin mahsur. Dah eta meunang diamankeun walaupun harobi komo di urang mah kafir na musta'an ulah aya huru hara ulah aya keributan damai sah tapi teu wajib. Padahal kafir harobi bahkan ku urang teh wajib dipaehan urang perang tapi ketika teu aya huru hara model di urang amankeun eueuh salah padahal kafir harobi saurang atau 10 100 1000 ge eueuh salah amankeun. Tapi lamun tertawan mah tawanan perang lain beda tawanan perang mah sebab nyana ngayakeun gerakan-gerakan anti Islam anu nyana siap ngabunuh urang wala yasihu sah amanu asirin ngamankeun kafir anu tertawan liman huwa ma'hum jelema nu asir babarengan jeung manehanana aya di tengah-tengah urang Nyana teh musuh urang, nyana teh merangan urang. Kemudian urang perang jeung manehanana, manehanana eleh tertawan. Kuari ngahiji jeung urang, urang diantepkeun atuh acak-acakan urang, sikat habis. Beak. Ya Allah. Cara bahasa ngamankeunana teh aya bahasa-bahasa khusus. Model urang cara ijab kabul teh qabil tu tarima meuli, tarima ngajual, eta ngaranna bahasa-bahasa ijab kabul. Dina nikahkeun teh aya bahasa ijab kabul dengan bahasa-bahasa anu khusus, teu meunang make bahasa di luar anu geus ditangtukeun ku ulama. Ya sepanjang lama dongeng. Nah, ieu mah ieu bahasa urang mah bahasa pengamananana wa yasihu bikulli lafzin yufidu maqsuda. Sah bahasa ngamankeun, ngaijabkeun, ngamankeun make bahasa-bahasa nu mere harti, mere pedah kana maksud ngamankeun. Ajartuka soreh, bahasa soreh. Geus kaula nyalametkeun ka anjeun. Tuh, amantuka. Geus, ulah ngamankeun ka anjeun. Siapa yang diamankeun? Tuh, siapa yang diselamatkeun? Atawa la tafsa. Ulah sieun, ulah sieun. Aya kaula ulah sieun. Eta bahasa pengamanan ngaranna. Atawa anta ala ma tuhibbu. Eh, kumaha sadekna maneh geus tenang aya kaula. Eta sarua bahasa-bahasa pengamanan. Geus ulah sieun. Ulah sieun. Geus kumaha bae ge aya kaula. Eta ngahasa ngaranna bahasa pengamanan. Kun kaifa syi'ta. Kumaha bae maneh kersa hayu geus tenang aya kaula. Ya Allah, eta adalah lafzin yufidu maqsudahu shariha. Bikinayatin jeung bahasa kinayah. Hei. Ngan bahasa kinayah mah kan kudu niat kos dina nalak bahasa kinayah. Bahasa kinayah mah kieu mun ribut jeung pamajikan, mabur sia, bahasa kinayah. Eta bahasa kinayah niat nolak jadi lamun teu niat henteu. Tuh, balik sia ka imah sia. Ribut-ribut balik sia, aya bapa sia keneh. Eta bahasa kinayah. Lamun niat jadi, lamun teu niat teu jadi. Beda jeung kieu, tolak sia ku aing, niat teu niat jadi bae. Sae ku aing, niat teu niat jadi bae. Tuh kan, pisah sia ku aing, niat teu niat jadi bae. Nah, tapi lamun bahasa ini sia di imah sia. Eta mah mun niat jadi, mun teu niat balik sia, mabur sia. Nah, eta bahasa-bahasa kinayah. Ieu ge sarua la takhaf, ulah sieun maneh, eta sarua. La basa alaik kinayah, anta aminun kinayah, anta fi amani kinayah, anta majari kinayah. Tuh, lamun jadi lamun bahasa santri mah dibere bahasa kos kitu aju nu ngadengekeun santri ustad kiai langsung paham. Tapi lamun teu mah santri mah saliru. Bahasa nu tadi soreh jeung bahasa ieu. Atuh ngaranna ge teu mondok bodoh atuh mah. Geus, bodoh malah sapira nu bodoh ka sorga mah ka sorga. Ngeo. Nu bodoh mah angel ka sorga, eleh ku nu pinter, nu pinter mah cepet sanajan ka neraka heula. Cet, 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 cet. Ya Allah, ya Rabbi, urusan neraka wajeng sorga lain deui itu urusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu diukur ku keyakinan. Aya jelema bodoh tapi yakin, aya jelema pinter tapi teu yakin, beda. Ngan jarang nu bodoh yakin, jarang. Jarang nu pinter ge boga yakin, jarang. Komo nu bodoh. Jelema yakin mah kieu. Ente teu dagang ieu teu usaha. Dagang kumaha teu teu boga modal, teu boga yakin ngaran. Saya emang teu digawe, gawe kumaha aing geringan bae awak teu boga yakin ngaranna. Kiai ditanya, kiai emang teu usaha? Henteu lah sakian teh usaha naon dia teu bisa, teu boga yakin teh kiai ge sarua. Kiai emang henteu bisnis, wah bisnis mah teu bisa, Teu yakin. Beda jeung bahasa kieu. Ente emang teu digawe. Cadu aing kudu digawe. Hah? Je, rizki geus diatur ku Allah kudu digawe keneh bae. Ngawur sia. Murigak bulu urang ngadengena ge. Ende sia hiji jeung sia modal kos kitu teu boga keyakinan. Bo aing mah. Aing mah pokona digawe moal, tani moal, segala moal. Yakin ka Allah. Beuh. Can orang ngadenge urang kos kitu. Deh, kiai geus nyai sabaraha tahun lain ngabagusan endahan ngagorengan. Keur ieu mah nyana keur boga santrina 10 20 teu dagang barang boga 100 dagang. Emang dagang, dagang. Dagang naon? Dagang baju koko ka santri deui ngadagangkeunana. Ya Allah, ya eta kiai goblok eta kiai tolol. Tolol dina keyakinan, atuh teh tolol jasa mah setengah lah. Kan teu boga keyakinan. Lain ngabagusan keyakinan eta kiai nu tadina keur mimiti nyai mah dagang, nya dagang ka belah dieuna. Dah aing dagang-dagang teh nya geus diatur ku Allah, kitab dibacaan bae ku aing. Wa ma min dabatin illa fil ardi illa Allah rizquha. Da horeng Allah nu ngarizki mah lain dagang lain naon, tah mah sabab doang. Eureun aing dagang. Eta ngaranna nambah keyakinan. Kiai geri dagang kuari henteu rugi bae. Mah lain lah, lain yakin tah mah kos itu mah. Teu becus dagangan. Beda teh bahasa ge tah kade ge tah ku ahli yakin coba mun ditanya teh kumaha ieu budak dengan anu ah teu boga yakin. Ieu sanajan kiai oh teu boga yakin. Nggak tebak. Tebak. Komo datang ge kiai kuari naon ieu kegiatan? Teu boga kegiatan. Ngan ngaji doang. Aya teh dapur lah serahkeun ka Allah. Bener ya kiai? Bandar. Capek dagang rugi malulu. Ya. Buntutna ora bagus ku buntut teh ya. Iya, anak ngaguriwel mengkono. Panjang mah ora buntut teh. Iya, pendek mah pendek. Gede. Masya Allah. Kinaya warisalati jeung risalah tulisan make surat sarua bae. Sebab risalah aqwa minal kitab diatur geus ku fikih wa yushtarat wallahu a'lam. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe.